Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ashhadu an la ilaha illallah, wahdahu la syarikalah, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ya wahidu ya ahadu ya wajidu ya jawad, salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad fi kulli lamhati wa nafasim bi'adadi ma'lumatillahi wa fuyudatihi wa amdadih. Kaum muslimin anu mulia, urang nyobi-nyobi ngabahas masalah masjid. Nu kahiji pangna ngabahas masjid di antara urang kaum muslimin seurna anu teu sono ka masjid deh lantaran teu acan pati uninga kana pentingna masjid. Nu kadua pangna sim kuring ngabahas masalah masjid. Sakedap deui bade mayunan peristiwa nu lumrah di Indonesia di Peling nyaeta Isra'na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nu katilu pangna sim kuring ngabahas masjid. Alhamdulillah karesan ngajina di masjid. Hadirin kaum muslimin, sahajal mina nu ngaran muslim, mukmin, muslimat, mukminat nu teu uninga yen bakating ku pentingna masjid dugi ka dipopoyankeun dina Quran. Sanes berarti imah teu penting, tapi asa can pati kapenak dina Quran nu nyaritakeun masalah imah komo make dititip-titip ku Allah ka manusia. Tapi masjid mah boh ku Allah langsung atanapi ku Rasulna dibewarakeun bari dititipkeun ka manusia. Penting masjid. Bawaning ku pentingna masjid dugi ka Nabi ku anjeun pandi Isra' teh ti masjid ka masjid. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Padahal keur pangeran mun dek ngaisrokeun nabina eueuh halangan naha beuteu ti istana ka istana. Keur pangeran teu heseueun dek ngaisrokeun nabina ti Indonesia ka Mekah. Tapi naha bet ti masjid ka masjid. Rahasia nama nyanggakeun ka nu maha suci ngan kawasna bae hikmat nu kapendak dina wengi ieu mah bawaning ku penting masjid ngahaja dipopoyankeun dugi ka junjunan ge diisrokeunana ti masjid ka masjid. Cindak nama bisi umat akhir zaman nganggap enteng ka masjid. Dapa burantak na jelema teh lantaran nganggap enteng ka masjid. Hiji tah. Nu kadua bawaning ku penting-penting na masjid. Tapi ka Allah ku anjeun nguningakeun yen wangunan di alam dunya nu pangheula-heulana diwangun diadegeun ku Allah teh iwal ti masjid. Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah. Geuning eta mah teu nyaritakeun masjid, ukur nyaritakeun bait. Hal ieu dijelaskeun deui ku Nabi dina hadisna. Awwalu masjidin wudi'a fil ardi, ceuk Nabi, pangheula-heulana masjid nu diadegeun di bumi. Al Masjidul Haram. Summa Al Masjidul Aqsa. Nu pangheula-heulana diadegeun masjid di alam dunya teh nyaeta Masjidil Haram. Nu kadua Masjidil Aqsa. Nu katilu bakating ku penting-pentingna masjid Nabi tepika nembong-nembong ganjaran. Na ulah Pak Ghazali ganjaran ditembong-tembong sanes ulah. Da Quran ge seueur nembong-nembong ganjaran. Saeutik-saeutik ajrin karim. Saeutik-saeutik ajrin karim. Kenging nembong-nembong ganjaran teh. Pek sing daraek salat sunat kieu ganjaranana teu doraka.
ngan ari payunun marurang kali mah ganyaran teh tong pati di tembong-tembong teuing hariwang bisi ngagajleng nawa itu ibadahna tina lillahi ta'ala kana jual beli jeung pangeran eta hariwangna teh. Tapi sanajan kitu teu salah jelema nu nembong-nembong ganjaran. Bakating ku penting-pentingna masjid tapi ka ditembongkeun ganjaran. Cek Nabi saha nu salat di Masjidil Haram sarakaat. Nilaina sarua jeung 100.000 rakaat dibandingkeun jeung salat di Masjid Al Hidayah di Bandung. Sarakaat Bu 100.000. Lumawi mukmin muslim mukminat muslimat nu boga iman bari duitna teu hararese mah pan notog-notogeun maneh kajen notogeun ngarempageun galeng kajen nyoplokeun kongkorong hayang bisa ngalaksanakeun ibadah haji di samping hayang ngalaksanakeun pangundangna jeung panitahna Rabbul Alamin teh kabita ku pangbibita Nabi dumeh sarakaat teh jadi 100.000 rakaat. Lamun dina sarakaat ayat takbir sakali 100.000 takbir. Saha di dieu nu geus kagungan takbir 100.000 kali. Masih poe lebaran ge kawas namal aya. Da komo ari di Bandung belah kulon mah di masjid dina maleman takbir teh ngaguru di masjidna mah tepi ka subuh takbir teh. Di tempo mah eueuh jelemaan si oreng teh kaset we muntir. Di Bandung kulon mah ari di dieu kitu deui kitu. Nyanda dulurna urang kulon jeung urang dia teh. Malah bedana di dia mah tiba heula kituna teh. Satakbir 100.000 kali takbir. Lamun dina sarakaat aya Fatihah 100.000 kali Fatihah. Sakali ruku 100.000 kali ruku. Aya tahiyat aya syahadat 100.000 kali syahadat. Aya salawat 100.000 kali salawat. Dina syahadat aya tahlil 100.000 kali tahlil. La ilaha illallah. Lamun sadinten sawengi salat di Masjidil Haram dinten sawengi pan 17 rakaat. Coba pangalikeun 17 rakaat kali 100.000. Sabarahaeun 17 rakaat dilakukan kali 100.000. Sarakaat 100.000 kali 17 sabaraha 100.000 rakaateun. Kawasna bae lamun salat di Masjidil Haram sapoe sapeuting 17 rakaat dibandingkeun jeung salat di luar Masjidil Haram di Bandung misalnya dilakukan kurang leuwih 42 tahunan. Kurang leuwih. Sakali nyieun kahadean di Masjidil Haram sakali sedekah sagelas cai 100.000 gelaseun kitu analogina. Sakali nulungan batur ngajak seuri atawa nungtun batur nu perlu ditungtun 100.000 kali nulungan batur. Ngan hanyakal nu kapena kusim kuring jamaah Indonesia sawarehna teuing setanna bedegul teuing. Duka teuing poho deui kana elmuna nyaeta da ka Mekah pan rusuh teh. Datang ka ditu teh rata-rata nu teu poho teh lain amal solehna tapi nu saralahna. Marukan nu dilipat gandakeun 100.000 kali teh hadena wungkul da pangeran teu bodoh goreng patutna ge dilipat gandakeun 100.000. Sakali panon buncelik kami toha 100.000 kali buncelik. Sakali koret di Masjidil Haram 100.000 kali koret. Mangkaning jamaah Indonesia nu katempo duka nu henteu mah nu ti dieuna bager ge datang ka ditu mah ngadadak koret da. Sakali nubruk jelema hideung 100.000 kali nubruk jelema hideung. Sakali nyaritakeun batur ngupat kagorengan batur 100.000 kali ngupat. Lumawi jelema nu boga ilmu mah Ibnu Abbas mufasir agung masih aya hubungan darah jeung Kangjeng Nabi nu ngarang tafsir Ibnu Abbas teh waktu nyelesaikeun karya besarna ngarang tafsir teu keresaeun di tanah haram
Tapi langsung anjeunna mah pindah ka Taif. Datang ke Masjidil Haram bejana saminggu sakali we poe Jumaah, hiji rek umroh, kadua rek Jumaah. Ditanya ku muridna, naha ari gamparan siga nu teu sono ka Ka'bah Baitullah teh beuteut cicing di dieu padahal mun di dieu ngarang teh. Ibnu Abbas ngajawab, nu matak kami datang saminggu sakali ge bakating ku sono ka Ka'bah Allah. Nah atuh mani likum-likum gajleng cik sing betah di Masjid Haram tadi dia saminggu mah 2 minggu. Ibnu Abbas nyaklakeun ci soca bari ngawaler, kami nu matak nyieun gawe gede di luar tanah haram teh hariwang sieun nyieun kasalahan di Masjidil Haram sakali salah hariwang dilipet gandakeun 100.000 kali ku Maha Suci. Nu boga ilmu mah nya Bu. Ari jamaah urang mah pan teu etik malah nunungwan duit murag di masjid, duit batur. Bisi ieu nu bade ka Mekah dangdanan deui perhatikeun tah, awas lain hadena wungkul nu dilipet gandakeun 100.000 teh, tapi koretna ge dilipet gandakeun 100.000 kali. Naon tah Nabi maka nemong-nemong ganjaran. Bakating ku penting-pentingna masjid. Bisi umat akhir zaman khususna nganggap enteng ke masjid. Penting di mana pokoknya masjid deh? Jawabanana gampil. Fid daroin. Masjid deh penting di 2 tempat. Penting di dunia, penting di akhirat. Nah naon pentingna masjid patali jeung akhirat? Teh ieu nu kedah di Bandungan dihayati ku kaum ibu terutama nu sarepuh. Ibu dina poe kiamah mah cek Kangjeng Nabi jelema teh balik deui kana asalna. Kabeh ge ditaranjang bulat Bu. Jelema alit-alitan ngorondang leumpangna kuletah. Yasdurun nasu astatan lirau a'malahum. Jelema berbondong-bondong leumpang rek ngudag karidoan Allah bari hese di alana. Da hirupna di dunya teu piridoeun Allah. Alit-alitan jelema. Malah ku Nabi digambarkeun ke sang jelema teh nisful uzun. Pertengahan ceuli. Panggambarkeun ku sepuh nu iman. Siga kumaha leumpang dina kesang semet ceuli. Cacak ngecrik di Citarum nu caina semet cangkeng ge leumpang 100 meter asa pegat cangkeng. Ieu leumpang malah leumpangna lain leumpang nu wajar seperti di alam dunia. Malah sahabat kungsi nanya ka Nabi, siga kumaha jelema leumpang kuletahna? Entong kaget Allah bisaeun nyieun suku kuletah jelema. Keur leumpangna jelema. Engke bakal kaalaman ku jelema. Ngorondang leumpangna. Sakedap ari kituna mah ceuk sapalih mah aya nu nyebutkeun 800 tahun. Malah aya nu nyebutkeun sakaol mah 1000 tahun. Ngalangsud Bu. Gigi began jantungna ningali video. Famay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Satungtung jarum kasayanana boh nu nemrak, boh nu nyumput kasayan di alam dunia, nu karasa atawa nu teu karasa ku ibu, moal aya nu disumputkeun ku Allah ebreh. Ibu nangis ngagibeg jantung, hanya kal teu loba nyieun kahadean di alam dunia. Brai deui videona. Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarahu. Ngagibeg jantungna nempo amal kajahatanana, nu nemrak jeung nu nyumput. Nu karasa jeung nu teu karasa di alam dunia. Katingali sadayana. Cek ibu teh waktu keur ngora itu aing jeung bapa barudak. Katingali dihanapeun kersen. Atuh cek jelema jahat itu aing basa keur ngagajleng tina janela teh katempo. Aya kabeh. Teu aya nu disumputkeun barang nu goreng patutna. Rek era dek teu era jelema. Ngagibeg di dinya. Men tadi beri kesempatan balik dari ke alam dunia kajian saetik ngan Allah teu mere kesempatan. Ngadangu keterangan kitu sahabat nangis, ya Rasulullah kumaha abdi? Kangjeng Nabi ngawaler antawisna teu kudu keung asal maneh boga cengcelengan we di alam dunia. Entong sieun. Naon margina Gusti? Sabab dina saat-saat nu genting kritis seperti kitu kabeh Nabi angkat tangan teu bisa mere bantuan. Kajaba hiji Nabi Muhammad boga syafaat uzma teh. Ari syafaat teh lain udageun jelema anu teu boga modal ti dieu nya. Da piraku make diauran syafaat ku Kangjeng Nabi ari teu sapagodos mah jeung Nabi di dieu. Kumaha atuh gamparan abdi tong keung. Cek Nabi.
Sabab dina saat nu genting kritis seperti itu, Allah Rabbul Alamin nyieun payung nu agung injemkeun ka manusia. Manusia nu dibere nginjem payung ku Allah mah batur kekerbekan dina kesang. Bari panon poe duka sabaraha jengkal teh si eta mah lenggang kangkung we ngeunah. Ngeunah we. Kudu geus ka Mekah maka kabayangkeun kira-kira teh saeutik jelema di Arfah keluar tina kemah kasorot ku panon poe ngajengkang harita keneh. Tapi teh saeutik jelema nu dibuligir make baju ihram, lenggang kangkung we teh karasa panasna. Tah jelema nu make payung agung dina poe kiamah batur ngap-ngapan manehna mah ngeunah we, mun kongang mah heheotan mun di alam dunya. Ngan eta payung teh boro-boro kadengen-dengen ka anak nu meunang ngaheujeunkeun ge teu bisa dibikeun. Gusti pun anak watir bari sina ngiring-ngiuhan dina payung abdi. Teu idin ceuk pangeran, bongan anak maneh di alam dunya. Teu sagelombang jeung maneh. Anak maneh keur anak maneh, maneh keur maneh. Ngeunah nu meunang payung. Saha Rasulullah jalmi nu bakal kenging payung dina poe kiamah teh? Loba cek Nabi. Di antawisna saha? Warajulun qalbuhu muallakun bil masajid. Pan ieu teh keur nyaritakeun masjid, geus sajana mah tong dicaritakeun. Nu patali jeung masjid we. Lalaki disebut nama tangtuna ge sareng kaum ibu. Bisi sirikeun awewe urang sebut jelema we nya. Jelema nu mana nu bakal dibere nginjem payung dina poe kiamah teh? Nu dina atina kajeun satungtung jarum aya kacintaan ka masjid. Cinta ka masjid teh. Ngulik. Tah jelema nu cinta ka masjid seperti kitu ulah alit mana boga cengklengan peupeuskeun di payunan keagungan Allah. Eusina tukeurkeun kana payung nu agung. Jadi ditingali tina keterangan nu ieu pentingna masjid patali jeung akhirat teh minangka cengcelengan ceuk basa marurang kali ayeuna mah minangka bank deposit eusina tukeurkeun kana payung nu agung keur ngiuhan dina poe kiamah. Cinta ka masjid loba kasim kuring nu sasangem kontan. Da abdi ge lain teh cinta pagojali ka masjid teh namana keur mika cintana liuk eueuh ragap taya. Cek sim kuring ulah simut hiris tai ka hulu-hulu. Bodoh teh kabina-bina beakeun ku sorangan. Da keur ngudag karidoan Allah teh lain ku duit wungkul, lain ku ilmu wungkul, lain ku pangkat wungkul, ku bodoh ge jeung ku miskin ridho Allah mah bisa dibeli. Cinta ka masjid lain kedah ku duit wungkul. Ku sagala ge bisa dibeli. Paling henteu cinta ka masjid teh atuh sarua-sarua jeung ka bumi ku anjeun masing-masing. Ngaran jelema waras saha jelema anu teu cinta ka masjid. Nu teu cinta ka imah. Gebret hujan, pan ngagibeg. Bapana teang kapara bisi hujan. Mun sakalian pengkolkeun sakantenan bapana pilari ka masjid bisi di masjid bocor. Cinta ta jelema ka masjid. Sok aya nu kitu di antawis ibu. Urang angkan mengpeung di masjid Bu ngarah ka asup tobat. Mani embung disebut boga dosa di hareupeun batur. Kontan aku. Ngarah robah da jelema nu teu rumasa salamat tara make jeung mau hayang menta pangampura dan usok menta hampura teh jelema nu rumasa salah. Aya nu ka Mekah bareng jeung sim kuring gering teh ka Mekah teh ripuh. Nanaon nya ari dosa ibu kitu pokna teh. Sakitu geus dicepret ku pangeran masih kene teu rumasa dosa. Panto molongo pan ka imah mah cinta ujang tutupkeun panto bisi hayam asup sakaligus nu cinta ka masjid mah sakantenan ujang parios ka masjid bisi DKM pohon nutupkeun panto bisi aya hayam asup cinta ka masjid teu kudu make modal ta mah. Budak heureuy di bumi pan sok dicare ku indungna ujang ulah heureuy di imah bisi kana kaca sia eta teh meunang nganyuk can punah. Sok aya jelema nu inget ka masjid sieun budak heureuy teu aya gambar-gambarna can. Jelema nu cinta ka masjid mah sagala perkara nu tumiba pikeun dirina teh dikaitkeun jeung pikeun kepentingan umum. Tempo nyai di masjid bisi aya jelema barudak nu heureuy carek ku maneh. Cinta ka masjid. Meuli kursi di bumi, alhamdulillah Gusti. Zaman perang mah abdi teh diuk teh dina samat.
Dina jojodog ari geus merdeka alhamdulillah bet kabeli kursi harga tengahan juta. Nyeri ati bapana urang teh sieun Pangeran Benu manican ngajaran maledogan duit seperak-perak acan keur meuli samak di masjid. Lain di Masjid Al Hidayah di dieu mah karpetna ge bungsuna di Mekah ya mah. Nya ari disebut sarua mah piraku nya. Bungsuna we ya mah. Tapi sing jadi emutan masjid nu ibu teu kungsi ngilu ngamanfaatkeun. Dapang hade-hadena nyumbang ka masjid nu urang tarang ngilu salat di dinya. Eta mah sabab aya interest pribadi. Pan urang mah ari datang mah ti kampung nu minta sumbangan masjid nu matak jang di dieu gecan anggeus ulah kitu basana ari mal mere mah. Eta jelema cinta ka masjid. Lumayan tajong-tajongeun dina poe kiamat. Di Tasikmalaya tong disebut jelemana jeung tempatna mah goreng patut bisi pajar disebut sponsor. Sim kuring nyaritakeun masalah masjid. Seperti kieu da ngacung ti tukang aya istri. Beunghar istri beunghar ngan pedah geus nini-nini unggul. Ngacung ajengan mi teh hayang kaasup jelema nu mika cinta masjid pokna. Ieu mi gaduh rezeki panghalal-halalna baheula mah keur ngora mi teh beunghar ngan ayeuna mah da geus beak dibagikeun ka anak jeung ku incu. Tapi aya keneh cengcelengan mi anak geus dewasa kabeh. Ieu kongkorong pangantirkeun kana karidoan Allah keur ngaitkeun mi hayang kacatet jadi jelema nu mika cinta masjid. Didudut ibu kongkorong sanes demonstratif eta mah spontan we dina ngaji jebrud sok alit kongkorongna mah 1/2 kilo pan 5 jutaan meureun tapi eta nini teh da pinter ngaji pinter tapi ajengan ieu kongkorong nu umi teh hayang dikhusus keur nyieun pangimaman wungkul da di pasantren gede mas pondokna ge tepi ka H A B C D E F G H letik pondokna mangan 2 tingkat. Da ngajina ge nu ngaji jamaah mingguanana ge sakedik pasar seperti pasar baru mobil teh. Di Tasik caket Ciamis ka ditu. 7.000 nu ngaji. Ajenganna ahli tauhid. Ahli ilmu tauhid. Khusus ieu mah ajengan keur pangimaman naon cing Bu nyebut keur pangimaman manehna boga pikir da rata-rata masjid teh di mana-mana di tengahna jeung di tukang nama tarapati dipake salat. Sok pinuso teh poe Jumaah ari pangimaman mah pan piraku kosong da ajengan mah komandan salat. Cek manehanana aing mah hayang nyieun tempat teh anu salilana ulah pegat dipake ibadah. Atuh jeleg ge dijieun pangimaman 6 jutaan. Pangimaman keur dijieun renghit we ceurik nini-nini deui ngan pedah nini-nini miskin tapi teu eleh pinter. Nyi haji mah abongnya boga rezeki. Tepi ka jutaan nyumbang keur masjid teh ari emi naon atuh da puguh lieu ragap taya ngadeuketan we kabas nu keur nemok pangimaman teh. Ujang atuh ujang sugan meuli-meuli bunga hate emi mah ta ieu rokok sabatang mere gudang garam sabatang. Pan lumayan bas teh ambak ditanya ku nini-nini da geus diganjal ku rokok sabatang. Oh, poe ngomong ujang geuning ari zaman kiwari teh teh manyebara rodas kieu jeung galede. Kumaha ceuk bas sanes teh atuh ngaranna ge nini nu kieu mah taraso. Di mana ujang nu kieu teh meserna? Di Tasik ge pabalatak nini sabaraha perak ujang ari nu kieu? Ih, awis ieu mah 1.500. Leos we nini teh. Ini teh ka Tasik meuli we hiji 1.500 perak. Bungkus ku koran ganong dina tonggong. Isuk leos deui nyampeurkeun deui kabas. Sok dibere deui duit. Dibere deui rokok basna. Ieu ujang rokok sabungkus ayeuna mah. Terus tatanya, ujang atuh nini mah cik hayang ngajaran keluar kesang neplok-neplokeun temok sugan aya saksi di akhirat. Mangga nini, tapi nini teh hayang dina paragi salat ajengan ari ajengan sok di belah mana salatna teh. Pinterna teh nya. Eta ajengan mah atuh di belah kenca deket tembok nini, ari sampeanana di mana? Di dinya, ari cucungikna pelebah mana? Tapi ka ditanya irungna. Ukur ku basa tadi dia, tan nini mah hayang di dewen rapkeun teh hiji mah. Teu ambek basna ge, da geus kabeuli atina ku rokok.
Mangga atuh nini keplok kubas teh. Sok ku ujang atuh pangukurkeun. Geus diukur cokot teh tina tonggong. Blek persis dina pelebah pangabung ajengan. 1.500 perak ti manehanana. Batur mah 6 jutaan teh keur di luarna. Manehna mah endog beberemna da make ilmu. Da lain gede jeung leutikna nu jadi masalah penilaian mah. Ngaitna ati, motivasi nu paling utamana. Bari ngarti. Pantasnya Siti Fatimah kungsi ditanya ku Kangjeng Nabi kungsi ditanya ku Siti Fatimah, hapunten ya Rasulullah, ari jelema bisa asup ka sawarga teh kunaonana? Kumaha cek Nabi? Ku akalna Fatimah. Akal teh ilmu. Cek Siti Fatimah, sanes ku amal nu soleh Gusti. Kumaha cek Nabi? Nandek boga amal soleh ti mana? Ari jelema teh gableg akal Fatimah. Kartos itu. Entong dibejakeun ari ka barudak nu diajar mah ibunya ibadah nu teu make ilmu mah saraja ngadegen imah di tengah laut. Tong dibeja-beja ka barudak nu bisa beuki mungeun ngan imah sing ati-ati teh sepuh we. Itu namanya cinta ka masjid. Patalina masjid jeung akhirat ka pendak si horeng taya kajaba di antawisna mah minang kacengcelengan peupeuskeun dina poe kiamah eusina tukeurkeun kana payung nu agung. Terus kauninga pentingna jeung akhirat mah lir ibarat cengcelengan masjid. Ari patalina jeung alam dunya naon? Pentingna masjid. Kapali dia nu seueur teu uninga teh ari jeung akhirat mah kan tenan da geus dibekelan baheula ti kampung keneh ge. Keterangan ti kiai. Tapi dina ngenerangkeun patali jeung alam dunya mah nyuhunkeun waspada saebikeun manah nu soleh ulah goreng sangka. Patali na masjid jeung alam dunia sehingga kaasup penting na masjid di dunia teh ibu urang lalajo karena keterangan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar Siddiq teh kungsi khutbah panjang khutbahna mangan urang tek tungtung na we kusim kuring ya. Cek Sayyidina Abu Bakar teh innakumul yauma ala khilafati nubuwah. Ujug-ujug kitu we sasauranana teh wa mafraqi mahajjah. Urang Sundakeun ngaraka harti ku salarea. Anjeun teh ayeuna mah keur suka bunga da anjeun keur cicing, keur aya, keur hirup dina generasi sahabat kanabian. Sok sanajan Nabi geus teh aya di kieuna tapi keur diasuh ku kami sahabat Nabi. Tapi sanajan kitu cek Abu Bakar sing carincing pageuh kancing. Sabab wasatarauna ba'di. Engke mah sabada sahabat Nabi bersih kabeh. Anjeun sorangan atawa anak incu anjeun nu bakal datang bakal nempok ku panon anjeun sorangan mulkan adudon di jagat kagungan Allah teh ibu hese neangan sajengkal-jengkal acan alam nu aman teu aman kabeh sajagat bagi beg sahabat naon margina kitu Amirul Mukminin manita aman babarengan teuing. Abu Bakar ngawaler nu jadi sabab pokok nama malikan anudan sabab raja-rajana watekna sarua kabeh tarulas ati hese diajak bener ari diajak bener teh lain atoh ngalah ngewa kanu ngajakna. Cek sahabat Gusti kapan negeri jeung raja teh papayung agung pikeun nyalindung abdina ari ieu negrina teh aman kabeh rajana kitu sadaya kumaha atuh kajadianana. Abu Bakar ngajawab deui wa ummatan syia'an anjeun atawa anak incu anjeun nu bakal datang bakal nempok ku panon anjeun sorangan dina waktu eta mah umat manusia teh sarua adatna hese diatur bedegong luar biasa. Kaharti murenya indung bapana kitu kira ku anakna make teh leuwih ti kitu. Umat manusia teh bedegong hese diatur. Di mana dicarek karena picilakaan teu boleh ngalawan, di mana ngalawan teu boleh diganjel ku dalil. Ulah kaget dina waktu eta mah kamaling-maling teu boleh didalilan. Ujang cek indungna teh ulah ka kidul cilaka ismoal emak pan ieu ayat Qur'an. Nah ari maneh kalah ngaler eta teh bahaya, henteu emak pan ieu hadisna. Nah betulon atuh ujang, ari emak pan ieu kaul ulamana. Nah atuh ujang mah bet ngawetan eta teh kawetan mah pirugian ujang henteu pan ieu matematikana. Sagala rupa teu boleh didalilan. Ari geus kitu kumaha tuh Gusti?
Abu Bakar ngawaler deui wadaman mubahan. Anjeun atawa anak incu anjeun nu bakal datang bakal ngalaman atawa nempok ku panonna sorangan. Dina waktu eta mah getih jelema teh cluk-clak di mana-mana leuwih murah tinimbang getihna satu hewan. Saeutik tumpah darah. Tukang dagang perebut langanan teu saeutik tepi katega megatkeun nyawa batur. Budak ngora perebut pipa majikaneun teu asa-asa bujal batur disangsangan peso belati. Jelema nu baroga ilmu perebut wibawa jeung pangaruh tepi katega silih fitnah silih jongklokeun. Nu boga kalungguhan perebut martabat jeung jabatan silih fitnah silih cilakakeun. Perebut pangkat, perebut jabatan, perebut wibawa, perebut dahareun. Saeutik teu oleh ngocorkeun getih. Di padesaan usum halodo perebut cai gelung pacul nyangsang dina sirah batur. Wadaman mubahan. Iya Gusti eta alam teh bade kituna cek Abu Bakar teuing ari waktuna nu pasti mah kami teu nyaho ngan nabi we kitu da dawuhna sedengkeun ari dawuhan nabi mustahil bohongna sing waspada we anjeun da waktuna teu tangtu. Atuh abdi sieun kabolosan ari teu puguh waktuna mah. Cek Abu Bakar moal kabolosan asal maneh we panonna jeli tempo kana ciri-cirina. Nah aya ciri-cirina alam bakal tepi kadinya lain aya loba ngan nuku kami diceritakeun maleuwih ti 3. Naon cirina alam dek tepi ka pelbadinya teh? Abu Bakar ngawaler awas ye citenan cirina. Fa in kanat lil batili nazwatun eta ciri nu kahiji. Tempoan ku aranjeun kabeh. Lamun dina sakali waktu anjeun nempo barang bener leungit, barang batal bijil, eta alam geus tepi kadinya. Nah Gusti make barang bener leungit na eueuh bener dina waktu eta. Aya bener namangan teu katempo lantaran katuruban ku barang salah. Heug nu salahna lain hiji, lain 2, tapi sajagat saralah kabeh. Tepi kasalah teh dianggap bener, malah loba jelema nu ti mimiti lahir tepikeun ka hirupna pikun panonna can ngarasa nempo bener sabab salieuk beh pinuh ku kasalahan tungtungna mah salah teh dianggap bener malah mun aya jelema nu bener teh dianggap salah sabab teu lumrah. Siga ayeuna nya kaosna di pelebadinya mah nya. Ah moga-moga masih geus kaliwat teh moga-moga masih kuring mah hariwang. Kaliwat we. Eta cirina. Gusti na geus eueuh pisan jelema bener dina waktu eta? Aya. Eta ceuk sahabatna jelema bener teu meakeun tanaga melaan bener, tah ieu jadi ciri nu kadua. Ciri nu kadua mah tempoan ku aranjeun kabeh. Wali ahlil haqqi haulatun. Ya'fu lahal athar. Tempo ku aranjeun kabeh lamun jelema nu nyarakel bener geus meakeun tanaga harta jeung tahta melaan bener dugu lupet nyawa patani melaan bener ku produksi tanina tukang dagang melaan bener ku hasil dagangna ulama jeung sarjana melaan bener ku elmuna prajurit melaan bener ku senjatana pamuda melaan bener ku heroismena awewe melaan bener seniman melaan bener ku kasenianana dugu lupet nyawa melaan bener tapi ya'fu lahal asar eueuh tapakna. Duh siga ayeuna pisan di tempat dinya maras kasim kuring we ya mah tablek burang peuting dogdag sanes ukur di Jawa Barat sim kuring da tablek teh abeng-abengan meuntas laut segala rupa ngulon ngetan beak burang beak peuting. Di urang mapan ngaji teh geus ngabudaya sanes alhamdulillah di satu segi mah Rajab ngaji Rajaban teh rewah ngaji nisfu Sa'ban bulan puasa ngaji nuzulul Quran Sawal ngaji halal bihalal loba ada istilahna di Indonesia mah Hafid ngaji syukuran nu dek ka Mekah rayagung ngaji nyunatan atau ngawinkeun anak Muharram ngaji tahun baru Islam Mulud ngaji nyambut lahir Kangjeng Nabi 17 Agustus ngaji syukuran kemerdekaan hari pahlawan ngaji hari Kartini ngaji di kantor ngaji di buruan batur ngaji di masjid ngaji di nu sunatan ngaji di nu kawin ngaji ngan can aya ngaji teh di nu nyerahkeun we can aya terus-terusan ngaji melaan bener tapi ya'fu lahal asar
duka atuh mama. Balik tina pengajian teh ilmu teu pati ka bawah, akhlak anger nu bareto keneh goreng patutna teh. Nu koret anger koretna gitu. Nu tukang ngomongkeun batur anger ngomongkeun baturna. Malah ari kaum ibu di belah kulon mah ku kapun bojoy kungsi dicarek. Nah ari ngomongkeun batur teh asa amis-amis teuing. Da abdi mah teu nyaritakeun kasalahan batur sameuni teh ateul kana bibir teh pokna teh. Oh ari di dieu mah guruna. Guru di dieu. Asa ayeuna ari di tempat didinya mah nya. Teu aya tapakna. Ciri nu katilu mah malah lain wungkul eueuh tapakna. Naon atuh? Ciri nu katilu ya awas. Wa yamutu lahal khair. Barang bener hiji-hijieun ge lain salamet kalah katambah ruksak kaidek kuno melaan. Naudzubillahi min dzalik. Muga-muga sim kuring jeung para ibu para bapak ulah kaasup jelema nu melaan bener tapi ngidek bener. Naudzubillah rugi 17 kali ibu. Tablek ceceleuweungan cacalawakan lain bener nu salamet tapi kalah ngidek bener. Naudzubillah. Gusti salametkeun abdi Gusti jeung generasi nu bakal datang. Tapi dah sudatullah pasti jadina kitu. Ciri nu katilu mah jelema melaan bener, lain bener anu salamet, malah barang bener hiji-hijieun ge kaidek ruksak kuno melaan. Nini alet-aletan kasawah di kampung rek ngaramet meresihan jukut nu ngaruksak pare, lain jukut nu bersih, lain pare nu salamet, pare satangkal-tangkaleun ge kalaka runtuh kaidek kuno ngaramet. Tukang cukur ati-ati pisan rek nektek buuk nu ngarogokan kana ceuli tepi ka ateul, lain buuk nu pantes ka deuleuna kalaka sapat ceulina. Sapatu rek ngahargaan suku supaya teu kacugak bari pantes ka deuleuna, kalaka suku jadi bareuh ka dempet sapatu. Silakan. Hayuang kitu. Curik deui wae sahabat Gusti ari geus kitu kedah kumaha atuh abdi? Tong keung cek Abu Bakar. Lamun alam geus tepi ka dinya, buru-buru aranjeun kabeh. Geurang ngungsi. Ngungsi ka mana atuh? Kapan alamna ge cek gamparan teu aman kabeh? Aya 3 tempat pangungsian aranjeun. Anu ku pangeran diamankeun. Nagri mana Gusti? Jauh-jauh teuing make jeung lalajo nagri. Di pipir imah anjeun ge aya. Ngungsi ka mana atuh? Hiji. Awas ya pangungsianna di mana alam geus genting tepi ka pelbadinya, geuwat geurang ngungsi. Ka mana ngungsina? Nu kahiji fal jimul masjid. Kita pan keur nyaritakeun masjid, tetep ka masjid nguriling lagi. Buru-buru aranjeun kabeh geura lumpat ka masjid, nyuuh nyalindung di masjid, nyumput di masjid, ngungsi ka masjid. Jelema nu ngungsi ka masjid dina saat genting nu teu bisa diungkulan ku akal jelema bakal disalametkeun ku Allah. Kapendak we nya di dinya mah geuningan si horeng pentingna masjid patali jeung akhirat teh di patalina jeung alam dunya teh minangka bewak. Patali jeung akhirat mah minangka cengcelengan. Patali jeung alam dunya minangka bewak. Pikeun pangungsian panyumputan dina saat-saat nu genting nu hese diungkulan ku akal jelema. Ngungsi ka masjid cara zaman genting pagojali bari lempang oronang nyuhun kasur butut nu pinuh ku cikih budak teh. Lain kitu kuduna. Kumaha atuh ngungsi ka masjid teh? Aya nu nanya ka sim kuring. Ngungsi ka masjid boga naon bae rupa nu patali jeung kahirupan geuwat bawa ka masjid. Boga susah bapak jeung ibu bawa ka masjid. Anak gering laporkeun ka Allah jeung ka jamaah masjid di masjid. Pan biasa sok numpuk dina mimbar teh geningnya nu minta doa. Pun anak menuju di rumah sakit berkah doana geleger dipimpin ku DKM. Salah teu salah kitu kuduna. Kedepruk laporan ka Allah bebeja ka jamaah nu aya di masjid. Rugi dagang laporkeun ka DKM supaya diumumkeun ka umum. Laporkeun ka Allah, ya Rabbana abdi rugi dagang. Tungtung susah teh kapan paeh? Boga mayit ge ulah salah bawa ka masjid. Sagala kasusah boga gering bawa ka masjid, rugi dagang bawa ka masjid, anak dek ujian bawa ka masjid, bangke ge bawa ka masjid.
Ngan susahna urang mah tepi ka ieu waktu karek pinter mamawa susah ka masjid. Datara aya jelema nu ngalaporkeun bungah di masjid. Arewos ka ajengan. Duka ari di kota mangan di desa mah rata-rata kitu. Abdi teh ajengan nuju rugi. Seueur piutang tagihaneun di luar ngan macet. Parantos aya 6 bulan cek 2000 ge mundur 6 tahun. Ka ajengan teh ari geus kitu ceuk ajengan berkah doana. Tisadayana jamaah sugan we di antara 1000 jelema hiji mah aya nu dikabulkeun. Geleger ajengan ngokojoan. Kadepruk sujud ka Allah bebeja. Gusti muga-muga sing saroleh mayar ka abdi. Salah teh teu salah. Nu mana nu salahna? Pleng we teh nolol-nolol deui ka masjid teh. Gok we jeung kiai na papanggih di jalan. Syukur ujang kumaha geus beres geus malayar hutang nu di luar teh. Beak deui ayeuna mah. Teu ecregna teh. Jadi karek pinter mamawa susah ka masjid teh encan bisa mamawa bunga. Jadi tepi ka ieu waktu mah masjid teh karek ngarupakeun terminal susah encan jadi terminal bunga. Tangungsi ka masjid teh kudu bisa memfungsikan masjid sebagai terminal susah dan terminal bunga. Rugi dagang laporkeun ka Allah jeung ka jamaah di masjid, untung dagang laporkeun ka Allah jeung ka jamaah di masjid. Boga susah laporan, boga bunga laporan. Eta salahna urang nu matak teu karasa oge betahna jeung ngeunahna cicing di masjid. Sim kuring keur ngaji di Bandung Utara. Sok disebat Bandung elit geuning nya ku Bandung belah kidul mah. Ayeuna mah si orang nu elit teh lain Utara wae Saledri ge termasuk elit geuningan. Ayeuna mah elit di Saledri ge masjidna sae. Imahna saraya ari eusina mah biasa we di mana-mana ge zaman kieu masih ga rumah sakit. Pan rumah sakit teh bangunan panghade-hade nangan di jerona nu sakarat wungkul gitu nya. Bumi mah malentereng di mana-mana ge ngan aya eusina mah pan sing regung susah lain kabeh ge. Dan nu hadir di dieu ge ari 80% mah ieu beungeut susah wungkul kabeh ge itu. Bawa ke masjid. Jadi masjid teh kudu jadi terminal susah jeung terminal bunga, 2 terminal. Sim kuring keur ngaji di kaler di dago. Da teu kaur pok ngaji teh. Cai duka sabaraha truk meureun botol teh. Gorowok ngaji lol dengan ngaharewos. Naon Bu? Berkah doana. Aya naon pun anak bade ujian. Moga-moga sing lulus. Geleger doa dibantuan ku sararea. Salah teu salah kitu kuduna. Bari usaha nunyaan bari dibantuan ku doa. Ngomong deui sim kuring jung deui nangtung saurang ajengan berkah doana. Aya naon Ibu? Numawi Ibu teh seueur sametan di luar. Muga-muga we sing enggal pajeng tanahna dek dijual. Geleger dibantuan doa. Salah teu salah kitu kuduna. Nu salah mah ngan di mana geus payu nu dek dijualna geus untung tara bebeja. Malah datang nu moal map ti masjid depan panto ngadadak ditutupkeun. Gardeng-gardeng tutupkeun eueuh kitu emak mah bejakeun pan kitu. Kurunyung deui nangtung saurang. Naon itu Ibu? Ibu teh gaduh pun anak, da teu goreng-goreng teuing, umurna geus 30 tahun, tapi can aya budak lalaki salolol acan. Geleger doa, salah teu salah. Nu salah mah di mana geus boga salaki teh hayang jadi ahli masjid. Kurunyung deui saurang, naon Ibu? Nu mawi Ibu teh musibat. Naon? Gaduh hutang. Ka mana? Ka bank. Ari geus kitu, parantos janji waktu teh jalirna 2 sasi. Naon nu jadi sabab? Bapana barudak kudur, Ibu teh gaduh artos hariwang nyita bang. Ari geus kitu berkah doana supaya kumaha muga-muga we catatanana di bang sing dihakan beurit. Tapi kadipaksa kiai kudu jadi garong ku jelema zaman kiwari. Eta mah pibendueun Allah kabeh da ka masjid teh karek pinter mamawa susah can bisa mamawa bunga. Nu ngungsi ka masjid mah boga susah bawa ka masjid, boga bunga bawa ka masjid. Dari nama pan mayit nu dibawa ke masjid dia ngawinkeun anak mah da saha jelemanan wayang di masjid. Punten ari di dieu mah duka kawas nama hampir rata-rata kitu nya da di mana-mana. Sami lah urang terus terang we urang tobat. Teu pati hayang barudak urang anu ayeuna mah dikawin di masjid teh mung naon cindik teh pangna mung kawin di masjid teh atuh da harerese ngalaan sapatu. Ke masjid teh mangkani hayang disuting ku video segala macem. Mung da kawin di masjid teh.
sim kuring dan can kolot-kolot teuing teh karek 50 tahun kurang saeutik umur teh. Jadi kungsi ngalaman zaman baheula di Kota Bandung masjid nu representatif teh aya 2 baheula teh. Hiji Masjid Agung, 2 Cipaganti. Da ti Cimahi ge ti Cigonewah kampung da kawin teh di Masjid Agung atawa ti Lembang di Cipaganti kawin. Make delman jelema baheula mah ibu. Ibu mah langkung ngalaman buah ibu kokojona. Baheula. Make delman di tongoh di dangdanan. Duh, nu Islamna make maca sholawat dina delman teh. Murang kali ayeuna mah pamuda teu bisa menghayati da teu kungsi ngalaman. Di dangdanan awewena di make up ngan lain make up cara ayeuna, baheula mah tina sarerang kawung we. Minyakna ku jalan tah teh. Malah ari kakesangan teh pan tepi kang ucur geuning ka dieu luntur make upna. Lipstik teh baheula geus aya ngan lain nu mahal cara ayeuna, baheula mah ku galinggem we. Tumpak kana delman lalakina di dasian anu taratuman teh sendal tapi hampir bareuh sukuna make slop terus make kacamata pargi baca pan nolog pangantenna teu bisa lempang nu kawina ngantai di Masjid Agung teh ti subuh teh tepikeun ka jam 2 ngawinkeun teh malah panganten nu lapar mah teh di restoran teh nya teh dahar heula nangtung nginum sirup jeung cendol baheula. Apa itu maksudnya? Upaya ulama zaman baheula supaya pertama katingali syiar agama Islam katempo ieu Islam mah dek ngahalalkeun pergaulan wanita dan pria. Nu kadua dek naon? Ngawawuhkeun panganten supaya deukeut jeung masjid. Sugan we nganggap suci ka masjid. Nah, ari geus masjid pabalatak tapi kana golodog da hampir rata-rata rembung kawin di masjid. Di belah kulon mah cara di dieu we. Itu ngungsi ka masjid. Pangungsian nu kadua cek Abu Bakar di mana alam geus genting seperti tadi teh ya. Wastasirul Quran. Geuwat aranjeun kabeh geura sosonoan deui jeung Quran. Geura sosobatan deui jeung Quran. Boga susah tanyakeun kana Quran. Boga bungah ajak ngomong Quran. Susah tanya Quran bakal ngajawab geura teh Quran mun ditaros. Nah Quran abdi teh bet kieu teuing pun anak teh mani bedegong ka bina-bina ari geus boga rezeki bapana ge tara aya di imah. Naon sababna ieu teh Quran? Quran ngajawab. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Anak anjeun jeung harta anjeun teh kabeh ge menta tanggung jawab anjeun teh. Lain kafakiran wungkul nu bakal nyelakakeun anjeun di dunia jeung di akhirat teh, rezeki ge bakal nyelakakeun anjeun eta teh lamun anjeun teu waspada mah. Grabek tanya Quran. Naon Quran itu bet gendeng-gendeng kieu geuning ceuk nu palalinter mah make aya resesi dunia segala macem. Naon ieu teh susah resesi teh duit loba tapi barang beuli 5.000 teh pan kaum ibu di dapur ayeuna mah 5.000 teh da geus nyingsat halisna teh teu cukup teh bapana sakieu teh. Nah bet kieu tanya Quran grabek ngajawab. Wala nabluwannakum bi syai'im minal khauf wal ju' wa naqsim minal amwal cek Allah. Sekali waktu kami bakal nyen resesi nu di luar perhitungan manusia. Dasa bener nama ibu kaum pemuda dina abad modern seperti ayeuna di dunia tidak perlu terjadi resesi. Abad modern sagala geus maha komputer. Bageula mah init ka Mekah 40 poe ayeuna mah 8 jam tepi. Bageula mah negeri jeung negeri teu warawuh da ayeuna mah aya iketan-iketan, aya iketan nu sifatna nasional, aya nu regional, aya nu internasional. Tentara diikat, sipil diikat, ikatan dagang, ikatan tani, ikatan lacur ge aya ayeuna. Segala macam serba komputer, spare part hidup cukup. Sesungguhnya tidak perlu terjadi. Tetapi kenapa terjadi? Apa? Tidak tahu, itu urusan ahli ekonomi. Tapi mau ditanyakan Al-Quran nggak jawab. Eueuh barokah Allah Rabbul Alamin. Nggak jawab. Aya kasim kuring nu salang sontang nu mata Quran teh diajak ngomong ku abdi mah pagojali teh daekeun disada. Cicing wae. Cek sim kuring atuh da bedana jeung piriwit. Fluid disada teh piriwit lamun ditiup. Nu mata ku abdi ditiup ge teh disada, marane we huntuan. Ari niup piriwit teh make huntu mah tinimang disada mah bijil ciduh tah mah. Ngajak ngomong kana Quran barita apal luk-lukna acan mah teu da moal disada dina disadana ge hariwang nyilakakeun batur ka ditu. Ari geus kitu kudu kumaha atuh abdi? Atuh da mah universal.
Teu nyaho kana hartina ge sosobatan jeung Quran, baca lafadna. Bari iman, ibadah teh ge. Sok loba jelema nu bakat tinggu keheul meureunnya kalepasan sasauran, ari Quran dibaca lafadna unggul teh nyaho hartina mah cara monyet ngagugulung kalapa we, ulah kitu-kitu teuing. Boro-boro macana ngadengekeunana ge geus ibadah ari make iman mah. Baca Quran. Nu matak teu bisa maca, dengekeun ari teu bisa maca mah. Ulah cara kejadian aya santri simkuring di pondok di rorompok. Santri anyar unggal tadarus bulan puasa ngan lumpat we geus taraweh dek tadarus lumpat, taraweh tadarus lumpat. Ewak we sakali mah ku beribadah citena siling teh unggal dek tadarus lumpat euy. Nu mawi abdi teh isin teh tiasa maca Quran. Nah tadi ajar ku bapa maneh sami teu becusna pokona teh. Gitu. Sami teu becusna teh. Kecuali nu henteu naudzubillah min dzalik. Hadirin kaum muslimin, pangungsian anu terakhir mah wa'tasimu bitta'ah. Geuwat geura paheyeuk-heyeuk leungeun deui di antara aranjeun kabeh silih tuntun dina jalan anu dipikaridho ku Allah. Silih geuing silih carek bisi baraya ti jongklok kana kasalahan. Anjeun teh nu boga ilmu sing bisa bertindak salaku sirojam muniro, sing jadi lampu nu bisa nyaangankeun diri anjeun jeung bisa nyaangankeun barayana. Baraya salah tuduhkeun, baraya lapar huapan, baraya kalangsu dibedol dituduhkeun kana jalan anu teu benereun. Tangtu berbicara tentang nuduhkeun harus berbicara pula tentang metodologi teknis jeung taktisna. Eta mah sanes kasempatan ku simkuring urang uraykeun deui. Dina kasempatan ayeuna mah tong panjang-panjang teuing si horeng. Kitu pentingna masjid patali jeung akhirat minangka cengcelengan, pentingna masjid patali jeung alam dunya taya kajaba minangka bewak. Atuh masjid di alam dunya anu karaos ku urang ayeuna karek mangrupakeun terminal susah, tempat mawa bangke we ka masjid teh. Ari mawa bunga mah tarapati tiasa. Ieu urayan simkuring teh teu berlaku keur masjid nu geus teu kitu ngan generally usually ieu mah ditingali tina pada umumna. Lamun umat Islam geus bisa ngagunakeun masjid sesuai sareng peran jeung fungsina dina abad ayeuna khususna, insyaallah bakal terselamat tina sagala bencana jeung malapetaka anu bakal sareng anu nuju dongkap. Kumargi sakitu kaum muslimin kapayunan para DKM uraian simkuring ngabahas masalah masjid teu paos-paos, sakadar catatan mangga catet ku kaum ibu ngamakmurkeun masjid sareng sajabana lengkapna mah tinggalian we Quran surat At-Taubah ayat 107, At-Taubah ayat 17, At-Taubah ayat 18. Urang ngamakmurkeun masjid. Sadayana oge parantos siap ngamakmurkeun masjid namung patali sareng masalah motivasina anu ulah lali. Motivasi ngamakmurkeun masjid, motivasi mencintai masjid daya kajaba sakumaha anu kaunggal dina surat At-Taubah ayat 18. Sanes naon-naon ngamakmurkeun masjid teh. Cinta ka masjid teh sanes naon-naon iwalti walam yakhsha illallah. Iwalti ajrih isin sieun ka Allah. Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir. Urang hadir di dieu lantaran amana billah wal yaumil akhir. Lantaran iman ka Allah, iman kana poe kiamah, bakal dilawungkeun teh. Urang nyumbang ka masjid taya kajaba iwal timan amana billah wal yaumil akhir. Urang salat oge lantaran man amana billah wal yaumil akhir. Urang paeh poso ngisian jeung ngamakmurkeun masjid ngabelaan masjid kulahir jeung ku batin iwal timan amana billahi wal yaumil akhir. Pangna sagala disudutkeun ka Allah teh lantaran walam yakhsha illallah. Teu aya deui nu dipikasieun lahir batin iwalti Allah Rabbul Alamin. Tapi mangkade disebutkeun dina surat Taubah ayat 17, maka nalil musyrikina ayyamuru masajidallah. Jelema anu geus tetela musyrikna bari terang-terangan kuring musyrik nu kitu teu pantes pikeun ngamakmurkeun masjid, malah ulah ngamakmurkeun masjid. Di mana masjid parantos makmur waspada terutami ka para jamaah masjid di dieu. Awas diancam deui dibere atensi ku nu maha suci dina surat At-Taubah 107. Bisa ge dengan masjid anu makmur bari pinuh ku karidhoan Allah teh aya deui masjid nu disebut masjid diror. Masjid diror. Di mana masjid aya nu diror, hartosna diror teh tandingan, tangtu setiap masjid aya jamaahna, waspada bisi aya jamaah diror.
Jamaah anu di masjid tadi semata-mata isin ku Allah deku merem ka Allah, jamaah anu diadegan di masjid diror lain isin jeung ajrih ku Allah, lain iman ka Allah, tapi semata-mata hariwang malah kitu cek Allah eta teh pikeun ngalemahkeun jamaah anu memang isin ku Allah Subhanahu wa taala. Kaum muslimin anu mulia, uraian simkuring anu resmina urang cekapkeun sakitu. Nu benerna eta teh tina agama, nu kaliruna mah tina kakaliruan simkuring sorangan. Urang ngajrit ngadua ka Allah Rabbul Alamin, urang sareng we ngaduana. Dan upang alus-alusna doa teh doa nu sararea. Urang ngadua ti Kangjeng Nabi aya ngagelenggeng pisan para gitawaf. Bismillahirrahmanirrahim mangga. Allahumma inni as'aluka imanan kamila wa yaqinan shadiqa wa qalban khashi'a wa lisanan dzakira wa rizqan wasi'a wa halalan tayyiba wa taubatan nasuha wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan wa rahmatan ba'dal maut wal afwa indal hisab wal fauza bil jannah wan najata minan nar birahmatika ya azizu ya ghaffar rabbi zidni ilma wa alhiqni bis salihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.